Sima aing sima maung. Ratu Adil Imam Mahdi Caturangga urang Sunda dina bagian ka-26. Bismillahirrahmanirrahim. Sima aing sima maung. Sima maung satria Sunda. Dungkuk aing dungkuk ratu. Ratu Adil Caturangga. Calik aing calik pandita. Pandita Imam Mahdi. Saur aing sada guludug. Sora aing sada gelap. Nyaing satria Sunda. Satria utusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anu deuk ngadegkeun bebeneran. Anu rek nanjerkeun keadilan. Nya aing satria ti tanah Sunda. Seke seler Prabu Siliwangi. Anu bakal manggung tandang makalangan di kuta tandingan. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salam akhir zaman ti Mang Encep Hendriana. Urang antos kasumpingan Satria Sunda Imam Mahdi Ratu Adil Ratu Pamunah Caturangga urang Sunda. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.